Kumaha Cil, barudak teh geus dibere nyaho kabeh. Geus atuh. Uy, gitu loh. Misalnya si ya saya si teh si bolot jeung si Saplo geus can. Geus kan kabeh. Tapi si Saplo mah sakola keneh cenah. Weh, assalamualaikum. Ayo nu, dek ngabobok imah saha, tajang barangkalna. Imah saha nu dek dihancurkeun teh. Mane bolot nanaonan mau nu kitu. Heuh cenah ieu dek isukan cenah kumpul urang ngabobok imah, ngarusakeun mana nu. Urang mau ieu tuh ting liwah. Ieu mah geus tuh. Geus menang asa dites ge geus. Mane kumaha ngabajaan ka si bolot atuh. Hayu urang nongkrong di saung urang niis lobaan. Nah, Adi, mana teu mawa nanaon? Kos urang atuh mawa ieu mah nya. Lengan kosong. Imah saha nu dek dihancurkeun teh. Mane nanaonan mau nu kitu. Hah? Imah mana, Di? Nah, aku naon dihancurkeun? Naon sia teh jadi ka imah urang. Ah, tong kitu atuh di pedalang layangan ku kolot teh dibere rek dihancurkeun. Ya, ya Allah. Oh. Pingkeun mah ulah kitu deui nya dinya. Kuat ku keukeuh si eta aduh, geus bae. Tong kitu deui kolot teh karunya. Tinggal kenang geus hayu. Lieur aing sorangan. Miluan atuh euy ngancurkeun imah. Urang mah jagona.